Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sareng rerencangan bade ngabacakeun sajak satengahing ringkang karya Godiswana. Ring angin rumangsa kalendehkeun nebak renghap saambaran pucuk teh ngahiliwir kadalaga nu kasawang kapules leungeun langit lebah dinya kuit cai ting gorela ngariak-riakkeun wanci bet ka embung lumelinting sungit jempring sungkeman lemah kahemat nyembuang ti lamping wening nu katembong semu ngeclok aya kalbu langkung lenggong tibatan kalung gunung langkung kurung manan talaga nu kerbubiwang talaunan ngajaulkeun lamunan kaal wawelput bat jalan pan ngagura teh hejo kebon tung subuhnya alun haseup tiraranggu leuweung pines lain tangara balai ngadukut maka ngabdi pae mega kasumba nu ngalayang kajabaning langit umur kapireng hawih kamelang moal boa riring mojang pasisiran nu keur gantung sarapan ngayunan ing lamping tungsing ditelantak lekas rangenge talaga beuki kumencelang dina pepeteng begantung memeh reunta murur-murur pangsing sakieu anu tiasa kapihatur hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.